Kantos dadau ka apa baheula di rumah sakit. Saur Eyang Cibabat, ya. Begitu apa masantren di Eci Babat dididik ku duaan, hiji ku Eyang, dua ku Abu Ya'la putrana. Puncakna didikan apa dugi ka apa teh ngahaja dituding jinah kanu janten putrina nya eta maiting. Maiting teh anu akhirna janten kahwa Abu Yahya. Ya. Maiting teh putra Abu Ya'la saha nudingna guru? Aya leuwihna. Nudingna teh saha? Guru. Kumaha harita geus kitu? Geus kitu teh jelema bersih kabe alam bersih nyarita mah. Diusir. Apa teh ku Abu Ya'la? Diusir gitu. Temenak satitik-titik tahun disunatkan ke apa? Satitik-titik tahun gitu entong wakak panggih jeung akal. Satitik-titik tahun bayangkan setiap apa kacibaban apa biasa wae waktu naos nah eta bunyi naos cenah nuju di tengah bumi eos kan tengah nuju di tepas eos ka tengah bumi surging apa tuturkeun ka tengah bumi ku apa teh sunan teh ka dapur tuturkeun ka dapur kuriling deui cenah kuriling deui kul apa madahar di dapur cenah di kitu kikituan teh ku Buya Allah teh ditulung anjingkeun jang deui apapun bapa salami 7 tahun 3 bulan 7 tahun kuat ku guru dikitukeun kuat teh kuat dikitukeun teh orang yang tua kubur di situ tuh dari tersalah sama sekali. Ya. Terakhir bisa cerios nak badai di istrenan di pasien angkat pun bapak terakhir begitu sumping kan itu tadi bapak sarang pun buat mama Aceh sarang mama Aceh sarang mama Kutu di akhir lebaran ya tadi itu dari salaman apa mah diliwat salaman terus saya semasa salaman apa dilibat kumah harita sorbu ya Allah kakaratnya dios diu siap apa kejadian apa diu eta atoh nak ditanya kau ya Allah disayangnya tuh udah biasa itu tuh kalau gitu biasa atoh eta cara ditanya 7 tahun diu atoh kek ya, apa terus gitu tema kecil ngobrol ngopi serupa dek marudi sampai mulian non nyaksikan kasadayana kia ceng su akang teh keamanan ku eya geus tuh kolot teu ari usup mah da diurus ku ama si bapa diapi ari aceng mah da ku ama dibojong kia si toha kesemua di kolot, pikolot tentu si Toha. Kamanatan akan itu ia tak ingin nyaksi ke disaksi. Hai pangkat lulus diuji. Ujian anak pikir itu lajeng Eyang Cibabat dadawu ke apa? Sakur anak incu nak mah saidi mah. Ha? Lamun rek naik pangkat, teh boga darajat luhur, kudu diuji lah jika mah sayidi baheula jika mah emas baheula gitu tong kaget mun aya turunan mah sayidi kadap tek naik pangkat teu tong kaget mun lima kikil ah digorengkeun ya dibeda sepuluh kaget entong da memang kitu sok ieu babat ka pun bapa gitu pun bapa deukeut jika mah ieu ti bapa nyeuteun kieu ha ku lon ha ah tinggalin tak cenapa deh kena lamun lon nyapa ilaing 7 turunan yang rek nyapaatan ka ilaing 7 turunan ugi kakengin jaminan gitu tukar warna kisah hati ama yang Cibabat anak kita yang Cibabat asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh itu ya asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Keberkahan. Terus yang mana nantinya?